Sok bereskeun. Teuy, itu. Bereskeun, bereskeun. Mah kieu we, penting dinya teh ngomongkeun saya. Geus baprang, geus baprang sawani. Ayeuna hareup-hareup kerek Sok kumaha? Ulah satepangeun. Ieu lah. Ah. Si bapak teh Ca omongan. Ngomongkeun ieu. Ngomongkeun ieu. Ah, Ngomongkeun saha? Beda kadenge geus baprang, baprang. Apa Mas Rega maksudna ah ieu. Jadi kumaha tuh bereskeun agar sok jelaskeun. Jelaskeun heula Moal balik pokokna beres mah. Jelaskeun heula. Apa Rega kieu? Sok, sok Sok dengekeun. kumaha? Rega Nu benerna. Anu na Terus kumaha deui? Rega pesantren ribut eta mah. Sok jelaskeun. Terus Teu teu si Rega tuh. Oh, Tuh. Jadi nu ngomongkeun teh saha? Si Rega omongan. Lain Mang Adang. Henteu. Mang Adang mah ngan ngomongkeun saha? Si Rega masalah Kan Mang Adang mah ngomong ke si Baplang mungko nya. Henteu. Goblok anjing celaka euy anjing. Teu, kudu bener heula, kudu bener. Hei, Kudu bener. Hei. Sok. Iya, dia nyebat kumis kumis naon? Ka dieu lain. Si Rega apa si Rega ieu si Rega itu tuh. Sarega mah teu aya kumisan. Daya. Aya. Ah, aya sok parega ka dieu, parega. Rega. Aya. Ka dieu sok. Rega. Jelaskeun lah, geura jelaskeun. Rega. Anu Baplang mah ieu. Jep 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 ieu si aduh anjing kontong ge si Rega. Nah, di mah geus loba salah, sok ayeuna aku salah teu? Teu. Hiji tambah hiji sabaraha? Bodoh. Alah. Ya, tanya ka ieu. Hiji tambah hiji sabaraha gitu. Bodoh. Saha nu bodoh teh? Si Rega. Anjing. Berarti nu bodoh mah Budek. Lain nu bodoh saha? Henteu. Aduh. Saha berarti nu Si bodoh? Rega. Aing Kumis Baplang saha? Anu saha? Si Rega. Ah, Anu ngomongkeun ieu saha? Iya, si Miun. Iko. Jadi nama atuh jadi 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 bingung. Loba euy. Mang Rega kumaha itu? Komedi apa si Rega? Si komedi itu tuh. Tempat Rega mah teu aya kumisan. Eueuh kumisan. Iya, eraeun. Cingan cingan beungeut era. Era lah. Beungeut era kumaha. Tiga. Aing apa? Sok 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 bereskeun bereskeun bereskeun. Mang Adang teh sok ngewa ka nu mabok. Usaha Sok dicarek ka nu mabok tadi ginian si saha? Rega wanian nya ki. Oh, jadi lain teu wani kan era. Henteu, Berarti era ku ieu. henteu. Jadi Wah, teh era. Berarti wani. Wani masalah. Iya, eta ka dieu. Iya, omong gon. Ah. Alah, di kick. Mang Adang di kick. Alah. Beres tuh mah. Kudu beres. Iya. Jadi jelaskeun lah gara masalahna kumaha. Urang jelaskeun heula. Si Rega. Sok mimitina kumaha mimitina. Rega ayeuna Rega. Siapa si Rega? Rega. Penting bisa dimodif. Cenah si itu mah cenah si Baplang ulah dibawa deui ka dieu cenah. Si Rega, si Tomis, si Wis, si Tomis, si Rega. Tapi videona aya. Aya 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 bukti aya. Aya. Apa si Rega di dieu? Aya. Adi apa? Dah. Tah, wae ka dieu. Omongan. Jadi nyalahkeun Mang Adang gitu-gitu. Lelaki urang. Rega, ka dieu sia, ka dieu. Rega, Bereskeun gitu. bereskeun. Kowe mah mau balik ieu mah can beres mah asli mah. Duh. Parega mah da teu baplang kumisna. Si Rega euy, luar biasa. Ki, omongan ki. Aduh. Dah. Tah, sok. Jadi Papa Rega ngadukeun gitu Oh, kumaha ieu teh. Mana si kena Oh, teman. korana lah. Korana cing tarik ka korana. Rega, Tadi mana? Kudu ka dieu bereskeun gitu. ka dieu maneh? Kepet wae. Rega. Rega. Ka dieu maneh? Bereskeun ieu. Bereskeun, uruskeun. Kepet lele. Aing deui eta mah tuh. Si Rele. Eh. Tuh, nya. Si itu, Aduh, si itu si anjing. kena urang tah. Iya, iya. Ai nyebutkeun si Lele teh ka saha? Si Rega, si goblok ge omongan lagi. Jadi si Lele teh saha? Biu miun Si Lele teh da ieu mah si Baplang. Henteu. Celaka gia. Aduh, Cilaka age. sebriji, cilaka sebriji madang 12, 14. Cilakana. Cilaka 12. 12 12. Heeh. Jadi nu baplang teh saha? Pangdang sia urang bisa sulap, pangdang tuh. Wah, rek sulap. Tah, ieu duit oh. Heeh. Ya. Di ieu digosok-gosok Nya. Bakal leungit. Siap. Heula tuh. Digosok kali oh, digosok we Nya. tuh. Aya keneh. Oh, digosok-gosok we terus ya. Aya. Tuh. Oh, sia eueuh. Anjir. Anjir. Duitna leungit mah. Bae duitna leungit. Keur 5000 deui teh euy. Aduh. Aduh. Celak. Cilaka. Ka saha minta ganti coba? Minta gantina ka saha ya? Si Rega deui wae. Oh, Cik urang sulap deui cik bijilkeun. Belah ditu cing teangan aya eueuh. Cing, hayang bijil bijil deui. Hayang Hayang. Beureum. Kaluarkeun deui karunya lah. Set, cing bijil, cing bijil, cing bijil. Ih, eta. Aya. Tepuk tangan heula tuh. Eh. Yang sirikeun di dieu di dinya. Nah. Geus piomongeun deui wae. Ngomong beja wae serega ge. Kacau. Kacau. Godot ge. Nah, Nah, bieu yang sirikeun saha bieu? Yo. Ah, Duit bisa dileungitkeun. Mang Adang ge bisa Bisa kurang leungit. dileungitkeun. Ah, Percaya teu? Mana hayang leungit. Sudi. Ada kurang testing ada. Tes we kana kelekeun deui cenah Tapi leungit. langsung ayakeun deui ya. Oh, anjing. Sok sakedeung. Tempo kabeh nya. Siap, siap. Tempo bagus. Sok, sok. Bagus, ada bagus. Ada lah. Ambil tuh bani. Ah, Mang Adang Perang leungit siap-siap, Adang siap-siapnya leungitnya. Cik Mang Adang ngaleungit. Ngaleungit Mang Adang. Kayak moal aya deui di dieu. Ambil tuh bani. Wah, anjing. Ah, Alah mana? Kan si Adang aya wah. Eueuh. Hah? Dang, Adang. dang. Oi. Si Mang Adang eueuh euy. Eueuh, eueuh ka mana dang? Alah aing teu Ka mana nya Mang Adang Urang teu eueuh. sanggup. Urang teu sanggup nya. Ka mana nya? Teu sanggup ngayakeun deui urang mah nya. Heeh. Lah si kumaha ieu Mang Adang seueuh kieu kumaha. Ka mana Mang Adang? Dia di dieu, bieu teh di Adang dieu. ngomong ke Adang. Ah. Dia di dieu Mang Adang. Ngomong Adang, di mana si Adang? Ka mana ya? Adang ngomong si Adang eueuh nya. Lain eueuh. Sok aya kitu Mang Adang eueuh euy Sok ka ngomong. mana nya? Aya di dieu kitu kan, Cang. Aduh, aing. Sat. Eueuh anger eueuh. Eueuh. Mana? Eueuh si soak ah aing ki kumaha. Di parah. Gun, aya Mang Adang kadinya bieu. Aya. Leungit. Mana leungit? Leungit, Mang Adang. Ieu di dieu eueuh. Nya tempo ka dieu tempo. Di ditu panggih teh. Sok aya eueuh da eueuh nya. Eueuh paso. Da bieu mah di dieu ye Mang Adang teh. Eueuh euy. Tuh. Teguran, teguran lah, teguran, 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 teguran. Mang Adang gitu. Nah, nya Mang Adang Coba ka teguran, mana nya? Mang Adang gitu. Aki. Eueuh tuh di kamar ge Madang. Ki. Ki, Ki, Jero aya. Ki, saurang ki ki atuh. leungit Adang. Madang. Di kamar mah. Dang di mana Mang Adang? Sing teangan teangan. Dang, Eueuh. Aing bingung geus kieu mah ya. Dang di mana Mang Adang? di mana nya? Adang ngomong atuh Dang. Iya, aya foto hungkul ya ke. Aya foto nu. Aing ka mana nya Mang Adang teh? Eueuh euy. Mang Adang teu katingali. Eueuh. Ini berarti dia eueuh ka digerak sok. Eueuh. Belah mana nya? Tuh. Aya ke fotona tuh. Eueuh. Aja naon aya ayo udah tuh. Teuing udah eueuh. Aing mah cilaka euy. Cik sulap deui. Cing a karunya a ayakeun deui we a. Aya deui, aya deui. Karunya. Mang Adang. Dia Kudu nemalan mun hayang mun hayang aya kudu nemalan nya Mang Adang. Sorana mah aya sorana. Abi Abi hayang datang deui ka bumi. Bumi datang deui. Mang Adang nu kasep sadunya Nya hayang datang deui ka saung tepas. Tepas siap. Oye oye oye. Oye oye. Ye oye. Iya Mang Adang aya gini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gebek gebek. Aduh. Aing bieu ka mana bieu? Leungit euy. Oke, siap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, siap Amin. ye. Ka Bandung. Sok. Ek macam-macam ka ieu, ek dileungitkeun deui. Sieun. Moal. Moal. Moal macam-macam. Janji. Deui. Moal ngomong di tukangan. Deal. Moal. Janji, janji. Siap. Siap. Moal ngomong di tukangan. Mang Adang janji. Janji. Ngomong lah. Sok, Mang Adang turutan. janji. Janji. Mang Adang. Mang Adang Janji. janji. Moal Moal ngomongkeun deui moal deui Mang Roni Mang Roni kumisna baplang. kumis baplang. Amin. Amin deng. Ayo ke mana Ki? Siap. Siap. Oke, siap. Aya bieu mah enak ya deui alhamdulillah Mang Adang. Cing cing kela rek naros Mang Adang bieu ka mana emang Adang? Leungit eta mah. Kuat teu katingal. Oke, Bieu ke teh mana di Ki? Siap. Ayo ah. Siap, siap, siap. Mana mana? Lain untungnya bieu nya. Ayo ya. Ayo, ayo. Urang ngobrol lah untung bieu lamun ah munteun mah. 5 menit nih mah Lapor. cilaka. Aja lengkap nya. Aing masalah kana rokok kela. Oke, siap Badung. Ya. Kudu nurut kayaknya. Nya. Kemana? Kudu bisi naon? Bisi dileungitkeun deui. Siap. Ah, bener rek nurut. Ah. Sok nangtung. Lega. Sok nangtung. Lega. Nangtung atuh. Ah. Pokoknya rek nurut, nangtung. Naon? Nongeng saeutik. Nongeng Nongeng saeutik. nongeng saeutik. Eta mah lain nongeng atuh. Nongeng Tadi gitu. bawa. Gitu. Tati, tati. Gituan. Bener euy geus geus nurut euy. Ayo, ayo, ayo ke Bandung yuk. Geus nurut ngomong ke naon Bu? Tah. Leungit. Tah, enak urusan Masalah dinya. kumis, masalah Nah, ieu mah kumis. geus beres. Geus. Masalah kumis, masalah kumis. Mang Roni turun. Heeh. Geuleuhnya si itunya. Tuh. Deh. Ya, timbul deui masalah. Bener. Dileungitkeun deui ku ieu mah. Sok sia jujur. Sok. Jujur mah. Goblok sih. Lain goblok-goblok. Edek dileungitkeun deui. Muhammad temannya. Teman. Bega ayo, Bega siap. Ayo Bega. Kela ieu jeung Aroni kumaha urusan. Rek dipindahkeun ka ditu ka gunung. Pindahkeun enak mah. Pindahkeun. Jujur dah ngomong. Gane udah cabur. Iya banget. Gobloknya ge. Kudu dileungitkeun. Leungitkeun sok. Asli. Eh, Ah, tapi ku Mang Adeng, kade jampena, kade jampena. Kena kudu dibura. Parega paling ditu urang leungitkeun parega ku Mang Adeng. Kela, kela, kela dia pindah heula. Sok pindah heula. Ingat jampena. Nya siap. Bari diusap beungeutna. Nya. Sok, Siap Bega. sok. Kan Iya. tapi bakal ketempona ku Mang Adeng mungkul. Ieu ku batur mah ketemponya. Nya. Sok, sok. Jampe nu tadi teh. Ya. Cik tarik bacana. Jampe nu tadi teh. Ah, saya. Saya euy. Aya keneh. Aya naon. Keul keul. Oke, ayo, oke, siap. Leungitkeun itu. Oke, siap. Arega leungitkeun. Bega Naon? ka mana? Ah, Jampena salah, Bacaanana salah. hom hom Sok, gitu. hom hom. Sok usap, usap, usap. Sok, enak bakal eueuh. Sok usap. Ya. Tarik napas, tarik napas. Ah. Anjir. Sok geroan Mang Adeng. Ayo. Iya anjing gue takut ya. Ki ayo ki ah. Kita balik. Wadaya. Wadaya lah, Wadaya. Wadaya sampai kau.